Like Miley, oh yeah, twerking like Miley. Warahmatullahi wabarakatuh. Di dia Abdi Silvi sarang Pasifa bade ngawawancara salah sahiji profesi nyaeta supir Grab. Sate acan dimulai, subscribe yuk. Sarang sahapa namina? Sarang Aldi, Upami Yuswana sabaraha? Abi Yuswa 25 tahun teh. Tos sabaraha lami Bapak ngadamel janten supir Grab? Abi kirang langkung 2 tahun jantan supir Grab teh. Biasana angkat tabu sabaraha berarti di bumi? Abi angkat di bumi mah enjing tabu 7-an lah. Ai uihna Wih mah kirang langkung tabu 8, kadang tabu 10 wengi abi wih teh. Upami sadinten apa sok kenging sabaraha penumpang sareng sabaraha penghasilanna? Pami penumpang mah tenang tos, tapi rata-rata biasana abi kenging mah 12 penumpang sadinten teh. Pami penghasilan mahnya kirang langkung kadang 400, kadang 500 sadinten teh. Kapotong ke bensin 100, pangitan kirang lebih mah bersihna 300-an lah. ai Bapak atas ngabina kawarga teh acan. Abi atau berkeluarga gaduh murang kali hiji 2 tahun. Pak aya nu bade diwiatkeun teh kanggo murang kali zaman ayeuna? Paling pesan ti abi mah kanggo murang kali zaman ayeuna nya kedah bager soleh nurut ke orang tua lah. Janten pami nurut ke orang tua mah rugi lah intina mah gitu. Tong hilap ibadahna sareng belajarna tos kita unggul Hatur nuhun Pak. sami-sami teh. Ayo wawancara ti Abdi sarang Asipa. Hapunten pilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu tuh jangan geser-geser ke sini. Ya, biar. Bapak tos sabaraha lami damel jadi supir Grab janten? Ulangin Allah. Tos sabaraha lami Bapak damel jadi